Nadom Gusti Urang. Gusti Urang sarerea Kanjeng Nabi anu mulia Muhammad jenenganana Arab Quraisynya bangsana Ramana Gusti Abdullah Ibu Nasiti Aminah dibabarkeuna di Mekah wengi Senen taun gajah Rabiul Awal bulana tanggal kadua belasna April bulan Masehina tanggal kadua puluhna Ari bilangan tauna 500 cariosna 70 panambihna sareng sahiji punjulna Siti Aminah misaut waktos babarna kacatur ningal cahya mani ngempur di bumi na hurung mancur babar taya kokotoran orok tos kenging nyepitan socalir kenging nyipatan sarta harum sesengitan Medal Nabi akhir zaman pirang-pirang keanehan sesembahan bangsa setan kabeh pada karuksakan Nabi Yuswa 5 bulan geus tiasa angkat-angkatan Yuswa nasa 8 bulan geus capetang sasauran Yuswa nasa 10 bulan tiasa ameng papanahan ngelehkeun budak nulian tapi taraku magungan Parangina Kangjeng Nabi Jatni kapinu ku puji Pinter tur gede kawani Sobarnya ah kasasami Keur 4 tahun yuswana Diberesihan manahna Nabi dibelah dadana malaikat nu melahna Jibril kadua rencangna Mikail jenenganana ngesikeun kana manahna ilmu hikmah sapinuhna Tuluy dada Kangjeng Nabi Gancang dirapetkeun deui Sarta tengah raos nyeri Dicapku khotamin Nabi Harita Nabi ayana Di lembur ibu inangna Halimah jenenganana Sa'diyah ngaran lemburna Rama Nabi kacaturken Pupusna kacariosken Basa Nabi dibobotken Dua sasih kaunggelken Kelima 5 tahun yuswana ditinggal pupus ibuna
tuluy dirawat eyangna Abdul Muthalib asmana. Kersana Robbul Alamin Kangjeng Nabi nu prihatin yuswa 8 tahun yakin eyang namulih kabatin sabada wafat eyangna Nabi dirawat uwakna Abi Thalib kakasihna saderek teges ramana.